Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu tepang dangu deui sareng mangbarna. Mitra, sakumaha biasa unggal saban wayah kieu mangbarna ngadongeng bade neraskeun hanca garapan anu katuna dina carios kalayan judul Siluman Gunung Sembung karangan Kiliksa. Didongengkeun deui ku mangbarna. Ngeraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Mitra dangu anu saratia, micinta mikadudeuh mikaheman kana acara dongeng, mugia ngajantenkeun pangbeberah kana manah. Kalina teh eta mugi-mugi bae sadayana pada sami sehatna. Numang dongengkeun sehat, nu dipang dongengkeun sehat sadayananya. Mangga mitra, urang teraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Kek, sakada pula mitra kaum dangu, sadayana diteraskeun. Aya bewara ti mang anu bade ngiring ngareuah-reuah parantos sayogi kaos grup MDMB edisi 2017 bahan tina katun komed 30S dijamin raos sareng langkung reueus di anggona sayogi ukuran M L XL double L tangan panjang sareng ponok ya teh bilih peryogi tiasa nga SMS we atanapi WA ka 0889571050430. Aduhun naon cenah MDMBD mitra dongeng mangbarna kaosna sae mitra mangga mun kene wayahna aya gambar mang kitu nya mangga tiasa pesen. Atur nuhun. Sok ah, kaparayun. Sadayana. Mitra kaum dangu, hanca nu katuna waktos dinten kamari teh upami telepat mah bagus jawab sia yudasara pipiluun nyarita bari cekuk najong kana iga burung nya puguh manis seueul nyerina asanya lek kana huru angen tapi Ki Bagus tetep teu ngajawab. Geus puguh kitu mah Siliwata jeung Yudasara arasup deui ka tepas. Gek diuk nalingakeun adina nu keur nandangan hukuman. Geur anu seuri kadenge deui ari Ki Bagus narik napas jero. Bari nahan ka nyeri. Malah cek gerentesna duh Gusti. Mugi-mugi enggal nurunkeun pitulung ka abdi upami teu aya anu haat nulungan. Kumaha jantenna kadang warga Girijati. Palang siang bakal jadi ancur. Jadi sayangna setan siluman. Moal aya jalma anu iman. Kitu cek gerentes hate Ki Bagus. Bari terus tungkul ngararasakeun awak anu nyeri. Beuteung anu lapar. Hawa peuting beuki tiis angin ngahiliwir nebak kana dangdaunan aroyag bating arulang. Gaang jeung jangkrik masih keneh patemalan. Harita teh kira-kira wanci sarereuh kolot. Cungung anjing babaung jeguk-jeguk anu ngagogog. Lemur Girijati asa mata keung danu haneuteun teh. Ngan di imah Ki Jati Luhung Wungkul. Pedah rame ku jalma-jalma anu keur mabok. Nya dina kaayaan kitu, aya kalangkang bodas ngelepat. Jeleg eureun deket Ki Bagus. Hiliwir aya angin beret-beret. Tali anu nalikung Ki Bagus teh pargat.
Oh, Ujang, Kasep. Nangdung. Cek sora anu halimpu lalaunan, tapi jentre asa ditompokin karena celi. Aki, ceki bagus bari nangtung. Tulang tonggong asa nyeri sakujur awak carangkeul. Panona rara tereret neangan aki sabda, tapi teka ciri da poek. Tekung si aya nu ngajawab, kep awaki bagus aya nu newak. Belesat di bawah lumpat, sakilat geges ngiles dileg-leg ku poekna peuting. Yuk angin ngagelebug seor-seor nebak kana dangdaunan. Cungung sada anjing nu babaung kadenge deui, jep-jempling mata keung. Siliwata jeung baladna poho kana tawanan. Uplak suka bunga bari ocon jeung mojang-mojang pilihan. Ger anu sareuri ting cakakak ting cirihil rupa-rupa pamolahna. Tengah peuting karek jempling arasup ka kamarna masing-masing. Bari mawa pasanganana. Siliwata jeung Yudasara ditepas. Da maksudna mah ngajaga Ki Bagus. Tapi barang berai berang, Siliwata hudang red kaburuan. Ngagebeg sata kerekebek lantaran adina geus eueuh, kari patok jeung tamang nu geus pargat. Kang Gedeg, tawanan kabur! Aku rowok satengah teu sadar. Atuh burudul sarerea nyamperkeun, bari nanyakeun aya naon, gitu. Diterangkeun yen Ki Bagus leungit, sarerea ngahuleng, tapi tekung silila pok si Godeg nyarita. Oh, pasti aja jelema satukangun Ki Bagus ya. Masya Allah guruna. Kan, ulah siun urang daguan datang nadoi ya. Agang masih kene kuat nandingan anak. Geus tukul di pikiran, ayo urang suka-suka nadoi lah. Atuh geus kitu mah sarerea suka bungah deui, taya deui pagaweanana iwati dahar, sare nginum ocon jeung mojang-mojang. Selang-selang ti kitu narimaan anu setor, mun aya nu can setor dipanggil, dicarekan lak-lak dasar. Kadang warga Giri Jati tunggara deui. Cag urang tuna heula. Bangsa imah. Kacaturkeun aki sabda anu harita ngabelesat mangul muridna geus tepi ka sedong Ciguntur blus ka jero muridna digolerkeun dina batu. Ki Bagus ngarenghap narik napas jero manehna ngarasa bunga jeung lugina sabab geus salamet tina bahaya pati. Nuhun aki abdi ditulungan. Oh, aya pilasat goreng nu datang ka aki. Barang diburu, nyawe hidep teh keur katalang sara. Tapi keun bae sakitu mah jamak dalalaki. Tapi kumaha inung bapa hidep? Abdi teu terangki. Duka kumaha nasibna ngan anu jelas. Ku abdi dipewarang ngantunkeun bumi. Dipiwarang nyumput heula dinu aman. Sabab abdi ge tos gaduh pirasat yen moal kiat ngayonan musuh. Oh, alus adik itu mah. Hidup geus ngagunakeun uteuk. Da ayeuna aki rek nanya. Naon anu berat? Naon anu dijieun kasieun ku hidup? Elmu naon anu dipibanda ku musuh hidup? Siliwata jeung Yudasara geus teu beunang dielingan ki. Duanana tetep murugul ngaberung ngajujur nafsu. Ngumbar kahayangna jigana pangaruh setan geus kuat dina jiwana. Katurug-turug datang baladna nu tayalian musuh kabuyutan pun bapa. Balad begal gunung semung nu kapungkur kantos diburak bari kumang soji sareng pun bapa. Ayeuna daratang rek balitungan. Malah upami pun bapa aya mah duka kumaha kajadianana. Untung we kabujeng disumputkeun. Dupi nu abote
tiluanana weduk teteraku pakarang. Jaba ngagem ajian-ajian hebat, tiasa ngagayuh angin, tiasa ngagayuh panas, sarang boga aji sapu jagat, nu kantos disaurkeun ku aki tea. Sakitu kakuatan musuh teh ki. Oh, kitu. Dekudu sieun najan gagah sakti mandraguna oge. Ari salah ngagunakeun mah moal burung keun aku apes. Jeung deui hidep kudu nyaho. Wadukna manusia teu kabeh. Gagahna manusia henteu sampurna. Unggal poe aya apesna. Unggal poe aya bagian-bagian badana anu teu weduk. Ngan susahna urang teu nyaho kana eta apesna. Cek aki sabda teu waleh mere sumanget ka muridna. Teu weduk sadayana kumaha ki? Kieu bagus. Musuh hidup deh. Waduh kabeh teteura ku pakarang. Sanyana aya bagian badan anu teu weduk. Ngan gonta-ganti upamana poe Senin ceuli Kenca, poe Salasa ceuli Kaduhu, poe Rebo kelek Kenca, poe Kemis kelek Kaduhu jeung sajabana. Ta ieu nu hese neanganana deh, da teu kaciri ku panon lahir. Mun ujang bisa nyaho kana ilmu eta, moal hese ngayonan musuh sarupa kitu. Duh aki, kumaha atuh carana abi hayang gaduh ilmu eta? Memang kitu kuduhna. Moal bisa ngelehkeun musuh-musuh anu weduk kitu. Mun teu boga andina, hidup teh kudu perih, kudu soson-soson dina diajar. Mun nyaan hayangna, dina waktu 40 poe hidup bakal mibanda eta ajian. Abdi sanggem ki. Ki Bagus geus teu sabar. Hayang geura ngagem eta ajian. Oh, isukan. Kudu mandi bebersih. Pagi to mimiti puasa tengah beuting kudu nyaring. Amal geun lapan ti aki sing loba. Haulah bosenan. Jalan geun salila 40 poe 40 beuting. Ieu ajian khusus pikeun ngabidik anu pas kana sasaran. Najan musuh aya di kolon, dibidik kawetan ngagunakeun ilmu ieu mah tetep bakal kena. Musuh sakumaha jagonya oge, moal mangga pulia sabab ilmu ieu nyaheun. Di mana apesna hiji-hijina jalma, ngan bakarang ulah ku bedog, ulah ku tumak, tapi kudu ku jamparing. Cek aki sabda nerangkeun sajalantrana ka Ki Bagus. Abdi bingah menakan pijalanan gisan ngayonan eta musuh. Mangga ku abdi bade dijalankeun ki. Diduakeun ku aki sing hasil maksud Gus. Mitra kaum dangu kacaturkeun isukna Ki Bagus mani bebersih. Dibukakeun panto batina supaya babari jeung lancar dina ngalap elmu pangabisa. Ulah aya halangan harungan sarta hayang aya dina karidoan Allah sabab Ki Bagus mah ngulik elmu na lain keur somong atawa adigung. Atawa engkena teh hayang jadi jeger lain. Tapi keur ngabela balarea. Ngabelaan inung bapa. Peutingna Ki Bagus geus ngamimitian ngajalankeun syarat-syaratna. Tengah peuting teh hudang.
Memeh ngawirinkin lapadna maniheula di walungan Ciguntur. Ku aki sabda dibantu ku doa supaya muridna ulah aya halangan harungan. Kitu jeung kitu we salila 40 poe 40 peuting. Estu teu aya kabosen cengeng panteng. Bakatku hayang laksana numpes anu jarahat ngaleungitkeun reregeud dunya. Ari kisabda beurangna tara cicing deuih ngadeluk ngarautan jambaring dijieun dina awi bitung anu kolot di arah galeuhna unggul dikeueuman ku sabangsaning racun anu bakal ngabahayakeun kana badan musuh anu kakeunaan ku eta jambaring. Sapoe teh meunang hiji, atuh 40 poe teh meunang 40 jambaring. Lengkep jeung gondewana anu geus meunang nyipuh ku elmu. Lain gondewa samanea, lain jamparing atah-atah. Akhirna, Ki Bagus cacap meuli elmuna, puasa tamat ngawirid oge tamat. Nya akhirna diuji ku aki sabda. Oh Bagus, ya aki geus nyayagikeun jamparing nu kudu digunakeun ku hidep dina ngayonan musuh-musuh anu garaga. Nuhun aki, nanging kumaha ieu teh carana? Kieu geura Bagus, sok bandungan sing jenget. Aki sabda mamagahan heula cara-carana ngagunakeun eta jamparing. Ki Bagus ditengetkeun terus dicoba kalayan hate anu suhud. Nya-nya dahayang bisa atuh. Tetela teu hese lantaran geus aya dadasar sarta calakan ongkoh. Da ayeuna gunakeun elmu. Coba bidik itu tuh buah kalayar nu ngagandung dina tanggal kiara. Eta buah aya di kidul, tapi hidep kudu nyang hareup ka kaler. Mangga Ki. Ki Bagus ngagugu, terus mapatkeun ajianana mentangkeun jamparing ka kaler. Cepret, belesat, hiung. Jamparing milepas tina gondewa, aneh teu kanyahoan malikna. Nyaho-nyaho geus nanceleb dina buah kalayar, nu ditunjuk ku aki sabda. Lulus, lulus Bagus. Geus teu kudu ham-ham. Elmu hidep geus kapimilik. Hartina mah gadaekan. Da ayeuna sok diuk. Dengekeun. Aki rek babada. Mang Aki. Ge Ki Bagus diuk sila madep ka guruna. Perjuangan nu ayeuna hidep teu kudu ngagunakeun jurus. Ulah hayang paanjal kulit teu kudu medakeun tanaga. Da moal aya tanaga. Maksud teh da moal aya gunana. Oke, sakada pula mitra kaum dangu, sata acan diteraskeun. Aya bewara ti Mang anu bade ngiring ngareuah-reuah parantos sayogi kaos grup MDMB bahan tina katun komed 30S dijamin raos sareng langkung reueus di anggona. Sayogi ukuran M, L, XL, double L. Tangan panjang sareng ponok. Ieu teh bilih peryogi tiasa nga SMS we atanapi WA ka 0889571504 aduhun naon cenah MDMBD mitra dongeng Mang Barna kaosna sae mitra mangga mohon kene wayahna aya gambar Mang kitu nya mangga tiasa pesen. Hatur nuhun.
sabab musuh memang geus masagi. Pakarang moal terak, tanaga moal kuat, paling-paling kalah capek urangna. Nu akibatna urang anu ele. Ya kulanjaran kitu jig ayu nagara ini. Gunakeun eta jamparing ngan ulah gagabah. Tujukeun ka saurang musuh nu diarah ku hideup. Jadi ulah ngarancabang ka mana bae. Sabab moal bisa ngabidik sasaran leuwih ti hiji dina sawaktu. Hardina kudu hiji-hiji. Pek papai tepi kabe-akabe. Aki ngidinan hidup mateni eta durjana-durjana. Sabab geus moal aya harapan kana babalik pikir. Komo lanceuk hidup mah jiga na cadu kana eling. Malah engke bakal kanyahoan ku hidup. Syaha manehna leuheung nu tiluan. Aya turunan manusia. Da anu dua mah. Aki teh teu warat nyarita geunana. Ceuk aki sabda. Nu geus werung saduruhung winarah. Sarta geus bisa nyawang kana eusining batin musuh muridna. Jadi ku abdi kudu ditangtang sakalian. Aki. Nya. Pek bae tangtang, pikeun perang tanding di kajauhan. Batur ge pasti bogaeun pakarang. Tapi sing percaya, maranehna sombong bakal nemongkeun kagagahanana. Mamerkeun kasaktena. Tadi dinya ku hidup babad hiji-hiji, ulah aya anu nyesa. Ulah aya anu nyesa. Mangaki disuhunkeun pidoana. Belal geuramiang. Dianung pangdoa ku aki. Mitra kaum dangu geus kitu maki bagus bijil deui tina sedong Ciguntur ningalkeun guruna. Lempang gancang hayang buru-buru tepi kanu dijug-jug. Jeleng-jeleng luluncatan dina batu. Kalacat naik kana gawir, terus mapai tegal jukut beras kaleuweung ipis, terus nurugtug mudun, gok ka panganggonan, didinya aya jalan satapak terus lempang, bari tetep waspada, jeung hati-hati. Kawas geus kitu kuduna ditepungkeun ku pangeran. Gok teh ka hiji tempat didinya aya saung. Kaciri haseup ngebul Ki Bagus panasaran hayang nyaho nu nyicinganana lantaran eta saung teh mahiwal jauh ka kebon jauh ka sawah aya humajeung pepelakan sejena pasti aya anu aneh tuluy disampeurkeun barang gok kaget Ki Bagus teh nenyo dua jalma nu aya di jero saung. Hiji lalaki nu hiji deui awewe tayalian Iwati inung bapana keur nyumput di dinya ngajauhan pancabaya. Ki Bagus colohok bengong teu buru-buru nyarita. Ari Nursih nu harita keur ngalungsar neuteup kaluar breh anakna. Aleh Ujang bagea kasep bagea. Bari kore jatuh hudang muru ka anakna, gabrug ngarontok bakat kusono. Ki Bagus nahan napas bunga campur jeung sedih. Ari ras ku nasib nu jadi kolotna. Ma, kunaon deui bapa? Ujang, tisaprak aya beja yen hidep katawan ku musuh. Bapa hidep teh gering deui, unggal peuting sumamat wae ka hidep. Teu daek dahar, teu daek nginum kawas anu geus. Karunya teuing, padahal abdi mah salamet mak. Ceuk Ki Bagus, bus ka saung ka sampak bapana teh keur ngagoler dina tumpukan yukut minangka kasurna. Saung leutik tur basajan, tihangna awi sabeulah, hareuhateupna ku daun kirai, estu matak nyeredet kana hate. Pak,
ya abdi pun bagus, Pak. Ceki bagus bari ngadeukeutan ka bapana anu ngalempreh bangun ripuh. Awakna begang, beungeutna haropak pias. Tapi barang nenyo anakna datang ngadadak curing hak. Panon buringa sedihnya seri, tapi aneh cipanon mah juuh. Bagus. Anak papa kening hidup bagus. Tekebat nyarita nak. Leungeuna Rangga hayang ngarangkul, tapi awak leuleus teu bisa hudang. Kak leungeun bapana dicekal dikekeuweuh kedua leungeun, bapa abdi salamet. Kupitulung nu Maha Agung, aki sabda datang dina waktosna. Abdi ditulungan ku anjeunna ulah alit manah, Pak. Abdi teu kunaon-naon ngan lemur diranjah deui ku si Durjana. Saha musuh hidep teh? Bejana aya limaan bagus. Si Godeg, balad begal anu baheula diburak-barik ku Mang Soji. Ayeuna datang rek balitungan cenah. Si Godeg buntung leungeuna ayeuna aya di imah urang. Ngaraja ngumbar nafsuna poya-poya jeung Kang Siliwata. Mitra kaum dangu, Ki Jati Luhung ngahuleng. Cipanon beuki juuh kabayangkeun kumanehna kajadian olasan taun katukang. Basa keur lelengohan keneh. Memang unggal init sok dipegat wae ku begal balad si Godeg. Ngan sabada aya nu maot, sarta si Godeg potong leungeun aku Mang Soji, teu kungsi aya deui. Ari ayeuna bet datang bari ngahiji jeung anakna. Ki Jati Luhung bingung ngaran-ngaran nu jadi bapa. Najan jahat ge ka anak teh nya ahwae. Pak, mak. Abdi nyuhunkeun pidoana bade kalemur deui. Bade ngayonan musuh nu geus ngalindih urang sadaya. Duh Ujang, kasep alusna mah ulahkeun bae antep. Bisi hidep teu kuat bapa mah ikhlas. Ridho najan kudu hirup jiga kieu ge. Asal hidep babarengan jeung bapa. Pak, upami abdi teu init ka Giri Jati. Hartina abdi hianat. Satia kana janji jeung teu boga rasa tanggung jawab ka lemah cai sabab perjuangan anu ayeuna teu sakadar ngabela emak jeung bapa tapi warga lemur Giri Jati anu sakitu seueurna upami abdi teu maju pisa kumaha henteuing ancurna urang lemur dosa mun abdi henteu nulungan sabab abdi nyaho sarta mampuh pikeun nulungan jeungna deui. Abdi kenging pancen ti guru. Kedah numpes anu jahat. Numpes muridna anu durhaka. Palabah dieu. Mugi bapa sing kiat manah. Abdi kapaksa bakal tarung jeung nu jadi lanceuk. Nanging sanes merangan warugana. Tapi merangan sipatna anu jahat jeung talanges. Dimana engke kapaksa. Kudu aya nu jadi korban. Bapa ulah alit manah. Mitra. Ki Jati Luhung tengah jawab. Panona melong kana lalangit saung. Malohok pelong kosong jiga anu jara rauh panineungan. Nursih mah teu wani pipilueun. Asa teu aya hak pikeun milu mutuskeun. Sagala rupa na dipasrahkeun ka Ki Bagus. Kumaha Pak? Abdi nyuhunkeun widi. Bagus. Bapa geus nyaksian kumaha sifat jeung laku lambah hidep. Geus nyaksian kumaha jahatna lanceuk hidep. Ayeuna mah bapa geus teu walaka aya hidep nu jadi wakilna. Naon nu dianggap alus ku hidep brak. Laksanakeun. Bapa percaya sarta ngidinan. Mitra, akhirna Ki Jati Luhung ngidinan ka Ki Bagus. Pikeun miang ka lemur Giri Jati. Rek nempuh musuh mapaglawan. Merangan para durjana. Nuhun mak, nuhun pak. Ayeuna abdi permios. Bapa mah antosan bae di dieu engke upami parantos aman. Ku abdi bade dipapageun wayahna singkiat. Cek Ki Bagus.
Kijati luhung teh nyarita ukur Cipanon anu jadi wawakil. Gep leungeun anakna dicekel geus kitu morosot lalaunan. Jung Ki Bagus nangdung, Gondewa dibebener, jamparing geus diganong. Bral miang, lempang gancang muruk kalemur, dijajabkeun ku hiliwirna angin leutik, dihibur ku suara manuk, dangdaunan ting garupai pucuk eurih ting arulang, mileuleuyankeun ka Ki Bagus, norek tandang makalangan, ngabelaan indung bapa jeung balarea. Gancang na carita, Ki Bagus tapi kanu dijug-jug, memeh ka imahna nyimpang heula ka Mang Soji, kasampak teh keur ngarariung kawas anu teu boga pagawean. Sabab sumanget kana gawe leungit, danajan dug hulupet nyawa ge moal aya gunana, hasilna ukur keur batur. Barang datang Ki Bagus sarerea ngajenghok, ambir teu percaya deui bae, lantaran disangkana mah Ki Bagus teh geus dibinasa ku musuh. Sabab tisaprak leungit tina patok tea, tekungsi aya deui bejana. Assalamualaikum. Ki Bagus uluk salam bongan araya carolohok, malah aya anu pias kawas anu sieuneun nyangka ririwa ka Ki Bagus. Pedah eta mamawa jamparing kawas dina lalakon wayang. Atuh temal nu ngariung teh waalaikumsalam cenah. Tapi terus ngabetem deui. Eueuh nu wani ngomong. Ki Bagus maju jeung ngajanteng deukeut golodog. Kuring lain jurig lain ririwa. Tapi kuring Bagus anak bungsu Jatiluhung. Kuring datang hajarek ngajait urang lemur Giri Jati tina balai. Tayeuna saksian kuring rek nempuh musuh ngajorag lawan. Sejanga burak barik jalma durjana nu nyayang di imah bapa kuring. Hayu anter kuring ulah ngarariung teu puguh. Ah, nah lare salira teh Ki Bagus. Sing percaya Mang Soji, kuring lain liriwa. Hayu init. Mitra kaum dangu, kawas anu keuna ku setrum. Sarerea ting korejat nangtung jerut tarurun kaburuan. Tira loba omong bring nuturkeun Ki Bagus, ngajug-jug ka imah Ki Jati Luhung. Di jalan papangih jeung nu sejena, dumadakan kabeh ge kabetot. Naluturkeun ti tukang, noreka cai teu jadi, noreka kebon teu tulus ngabring nuturkeun Ki Bagus. Akhirna, gok kanu dijug-jug Ki Bagus eureun, sarerea ge eureun, breh ditepas hareup loba jalma, tayalian Iwati Siliwata jeung kanca-kancana keur sukabungah galumira, main kartu di barung gugu. Main kartu di barung ku nginum arak, awewe nu jadi panghibur pagaliwota, nu mawaan susuguh teu eureun-eureun, cagagak nu seuri cikikik di tema ku nu sejen. Keur kitu gero aya sora bedas naker, eundeur haneruan matak ngarenyag rareuwas. Hai Godeg, Siliwata, mondong ngeunah-ngeunah sia. Hayo gora bijil, kaulah datang rek ngayakeun balitungan. Seor-seor awehanana kaunggal madam. Aneh puguh gepan Ki Bagus mah ngomongna biasa wae, tapi perbawana mata keung jeung geuman. Jep atu nuker suka bungah jempe, kabeh ngareret kapelebah datangna sora. Ari breh Ki Bagus ngabedega nolak canggeng. Diriung ku baladna anu lain saeutik, malah beuki lila beuki ngalobaan danungtut daratang. Kang, Si Bagus datang, Kang. Cek Ki Siliwata ka Si Godeg. Hayu rek sora ngajar manon. Keun bae teh kudu sieun. Da geus diarep-arep sok dangdang. Sina maju sakalian. Ari marane kabeh turun. Kudu maju ayeuna mah yeuh. Cek Si Godeg bari nangtung, ret-ret mageuhan iket. Jerut-jerut tarurun kaburuan. Limaan ngajajar ting bedega nulak canggeng. Panona kabeh neuteup ka Ki Bagus nu ngajega gagah naker.
Bagus. Dek naon dia telos-los ka dia yo. Geus lolos manyang aja dog bae atuh. Ada bagus hayang gojor. Yap ka dia sing leukeut. Urang ijen ngalu jajatan jeung ka ulah yo. Godek, aing menta perang tanding. Sok saha nu pangheulana maju. Urang pateuas-teuas kulit papinter-pinter ngadu jamparing. Mitra Ki Bagus langsung nangtang. Dacek aki sabda ge ulah hayang ngadu kapelitan dina jurus. Moal aya gunana. Mending ngadu kapinteran dina metakeun jamparing. Alah, ulu. Budak bau kena jadi ngau. Make wani nangdang gitu padut. Nah dikira rekuat ngayonan aing gitu. Hei, bahrum, bako. Sahanu wani maju tiola, oi. Tuhakan budak lemut. Gunakan pengabisa deh. Kan kekuning kang. Nek bijajal pengabisa lah. Kuning mah. Tekudu make jamparing lah. Kupesok ya mau burung benang. Kan sinanan cep kena di korona lah. Cek si Bako sombong naker jelang luncat kanu lega terus ngabedega nu lakcang geng gronang dang kaki bagus. Hei bagus dok siang aku udah kenyamparin aing mah yoyo besok balat ini bakal ngagorok di korosia yap datangkan helak kasakten mana di dadah gua aing cek si Bako tuh iya ayah kasihan bagus boga angkehan yen awakna waduk Ki Bagus tenemalan. Manehna teu miceun waktu seret nyabut jamparing hiji langsung dipasangkeun kana gonewa. Bari narik tali gonewa mapatkeun ajianana supaya ngabidik sakali jadi. Cepret, sing jamparing ngabelesat muruk kana dada si Bako. Dasar nu somong nenyo jamparing ngabelesur teh kalangalaan baju bari ngajegang. Dada teh kalah dibuka suraseuri semua agul. Oh pedah boga ilmu weduk. Siut cepot. Jamparing nancelep kana palebah susu na anu kenca. Parah tepi kana tonggong. Koceak si Bako. Ngoceak tetela ilmu weduk na tetemong. Lain laas ngan poe eta si Bako apesna dina susu kenca. Sarta si Bako te apal kana apesna diri pribadi. Da cek itunganana ilmu kawedukanana teh sampurna. Rumpuyuk bro si Bako rubuh jamparing nancleb mangang awakna. Jeleng-jeleng si Godek jeung Bahrum muru adina. Jamparing dicabut burial getih nabijil. Maninga gewor juuh naker. Si Bako sesegor nahan kanyeri. Panona buncelik benget na sepa. Wah, silaka yo. Gula ngabas na yo. Hei Bahrum, ladenan si Bagus lah. Awas yang waspada piulan baledo kupesho lah. Cek si Godeg. Kadinan uhiji deui. Si Bahrum teburung gugup hatena. Sabab nenyo si Bako geus teu walakaya. Seret nyabut peso balati malik rek maledog Ki Bagus. Tapi eleh kesit lantaran tita tadi ge Ki Bagus mah geus aya gadeui atuh basa leungeun si Bahrum. Rek maledogeun peso geus cerb manten panah keuna kana puceuli nu katuhu. Langsung ngalengak bari ngoceak. Bru rubuh mandi getih. Ger nulalajo sura. Gebeg si Gode gerewas manena ngorejat nangtung. Seret-seret leungeun kenca nyabut peso balati. Sadua-dua siap rek dibaledogeun kaki bagus. Tapi tekanya hoan jamparing geus datang manten. Sieng cerep keuna kana udalna. Wabun. Brek deku peso balati murag leungeun kenca nyekal jamparing nu geus nanceleb leungeun buntung rangah kaluhur. Dina waktu anu kacida singetna tilu jago nu kasohor weduk teh geus namru teu walakaya. Tiluanana jadi korban kahebatan jamparing Ki Bagus nu dibarengan ku elmu Sirwenda. Ger nu lalajo surak deui. Sedang Siliwata jeung Yudasara harita teh colohok bengong. Teu nyana bakal kitu jadina. Lila-lila timul wawanen jeung amarah. Yuda, lain antepeun euy. Hayu maju bareng. Urang kodaran si Bagus. Memang lain antepeun. Hayu urang sasaak kuduaan. Jeleng-jeleng. Duanana muru kaki Bagus. Ngadeukeutan rek ngajak tarung. Tapi Ki Bagus geus sadia jamparing. Cepret, pelesat, cerep kana dada Siliwata. Lengak, bru, namru, bari gegerungan. Yudasara ngagerem bakat ku amek. Loncat deui nu bru Ki Bagus.
tapi Ki Bagus geus saya gadeui jamparing. Cepret, hiuk, cerem. Kana dada Yudasara. Koceak, lengak, bru, namru. Lima musuh teu aya nu mangga pulia, kabeh ngababatang jadi banusan. Katibanan jamparing si Rowenda, ageman Ki Bagus Rangga Jati. Ger nulalajo surak, lalumpatan paheula-heula, muru kana layon Siliwata jeung Yudasara. Kawas nu hayang puas, rek milu nejeh nampiling, ngabudalkeun ka ceceub jeung ka keuheul. Tapi can ge tepi hiuk aya angin ngagelebug, langit ngadadak angkeub, sada anjing babaung pating cungungung. Kaayaan jadi matak sieun jeung matakeueung. Kero Ki Bagus mere parenda. Mundur! Mundur! Pokna bari mere isyarat. Buriak jalma-jalma nyingrai deui. Tayanu wani baha kana parentah Ki Bagus. Reg areureun deukeut Ki Bagus tingra renyag culang cireung. Ngeborangan mangadeg-deg. Sabab harita bumi alam asa eundeur, jagat asa rek runtag. Geleger sada gelap, jalma ting cererit bari nungkupan ceuli. Kadengena gelap teh deukeut pisan. Tapi aneh teu aya ari hujan mah, ukur ceudeumna we wungkul. Keur kitu kokok sada oray disada. Gerung disusul ku sora angin. Ngong aya sora tan katinggalan, sora na handaruan. Hei Bagus, aing ngaku kana kadigjayaan sia. Tapi aing moal eureun ngacaukeun kahirupan manusia di lemur Giri Jati. Deuleukeun ku sia awal akhir urang lemur Giri Jati. Maka loba nu nuturkeun tapak lacak aing. Hei turunan kaula. Isuk jaganing geto lamun Andika boga kasusah. Datang ka Gunung Kawat. Samat aing naga jinten. Nya aing nu bakal nang tayungan jeung nulungan kasaturunan kaula. Jep eta sora jempe. Gerung sada angin beki tarik gelap dordar patemalan. Kaayaan lemur Giri Jati beki keung mataksieun. Ari Ki Bagus kerung mikiran omongan nu bieu naha naon maksudna. Naha saha naga jinten? Naha di mana Gunung Kawat? Manehna can nyaeun. Tapi samemeh kapikir geus aya di kajadian aneh, harita turun haseup ipis ti Jomantara. Ngabuleun layon Siliwata nyaksian calohok bengong nu borangan maninga deg-deg. Les layon Siliwata ngiles kabuleun ku haseup tea. Tapi teu lila lantaran haseup geus ngurangan deui. Anabreh wujud Siliwata mata kaget beungeutna robah jadi monyong kawas hulu oray naga. Letahna ngelel nyagak dua sihungna mani rangeteng. Sarta sakujur badan sisitan kawas oray. Rupana geuneuk hideung semu hejo pikagilaeun. Malah nunyaksian ting birigidig jinemet jiga oray. Ki Bagus mah teu ngomong. Manehna ungut-ungutan ayeuna kakaraka harti. Paingan ciduh Siliwata nganung peurah. Da geuning jero-jerona mah wujud oray. Paingan, paingan. Geuningan oray, euy. Cek Mang Soji. Bari ngusap beungeut bulu punukna muriding. Geuwat beresan Mang. Pangku katepas. Cek Ki Bagus ka Mang Soji. Sina mindahkeun layon kata pas Mang Soji rada kaleket asa gila nenyo na oge. Untung kaburu aya deui anu aneh. Langit nu angkeup nurunkeun deui haseup hipis. Ayeuna mah ngabuleun layon Ki Yudasara. Sarerea colohok nyaksian eta kajadian les layonna teu kaciri. Kabuleun ku haseup. Geus kitu haseup leungit deui. Layon geus robah wujudna. Yudasara mah ceurina rancung. Sungutna monyong jiga bagong. Sihungna manigeus pacatrek awakna buluan. Kame bau hangru. Yey, kita mah bagong oi. Cik ngariung hampir bareng. Atuh Ki Bagus tepi kagogo deg. Mana horeng teh kitu jadina. Paingan kalakuanana sarakah banel gede tanaga. Pinter leumpang peuting da geuning bagong. Be. Paingan basa keur dibabarkeun ana ujug-ujug jag-jag atuh.
nyakir nyiramna hayang talis hoe anu ata pan mahiwal nyapa cekohan nyapa antos ada inung nage generawo atuh cek sipiri mitra kaum dangu ngadenge omongan-omongan kitu Ki Bagus ngarasa sedih sabab di lain-lain ge eta teh dulur patu turun hulu ngan edas adatna jeung sifatna beda mang kuring menta karidoan sararea supaya eta layon kabeh diasupkeun ka tepas. Naon bae wujudna ulah matak jadi kagok sok pindahkeun kabeh. Ulah aya nu diantep kitu. Mang Soji teu baha terus ngajak baturna pikeun mindahkeun layon ka tepas. Dijajarkeun dina palupuh teu wudu mata ketir. Sabab layon mani ngajajar getih ngabayabah tina tapak tatu ngaburial keneh. Burudul jalma-jalma daratang ka imah Ki Jatiluhung. Sabab beja geus sumebar yen musuh gerotna geus paraeh kabeh awewe lalaki kolot budak ngabrul pada-pada hayang nyaho kana layon Siliwata jeung Yudasara nu masing-masing ngagamarkeun kalakuanana nu saurang jiga orai naga nu saurang de jiga bagong keur pabuis kitu ujug-ujug ribut awewe ting jerewet lalaki ting jererit sing horeng aya bagong susuruduk disada galak-gak gulukuk blus kakolong atu buriak ngeborangan mah nyingrai Ki Bagus kaget juturun deui mentangkeun jamparing manah bagong anu ngaributkeun ceprot keuna kana beuteungna. Aneh deui bae les sakadang bagong leungit paledug jadi haseup ngong aya soratan katinggalan di barung kusada angin anu mata keung. Hei Bagus, Andika memang manusia anu sajati. Kaula teu kuat ngayonan anjeun. Heug, ayeuna mah urang papadaan wae. Masing-masing hirup di alam sewang-sewangan. Kaula ngahaja datang ka dieu, hayang nempo anak-anak kaula anu awal akhir bakal nareangan ka kaula. Bejakeun, susul bae ka Gunung Kawi, nya kaula jaka celeng. Kitu ceuk eta sora. Yap jempe hiuk sada angin ngagelebug tarik mata keung sarerea bengong jalma teh aya anu ngadenge aya anu henteu kana eta sora ngan ari ku Ki Bagus mah jentre kadenge pisan da sidik eta omongan teh ditujukeun ka manehna aya naon deui aden tadi kaula ngadenge ngaran naga jinten di Gunung Kawat bieu kaula ngadenge ngaran jaka celeng di Gunung Kawi naon hati namang kuring teu ngarti ah eta mah sanes urusan urang aden keun bae kumaha jadina we ayeuna mah mending geura pilarian tuang rama ka mana nya margi ti saprak aden katawan musuh anjeuna lolos teu aya anu terang nah ka mana angkatna oh nya kudu disusulan atuh wayahna mamang miwarangan anak buah susulan indung bapa kaula di sisi Tegal laneuheun Gunung Semung oh kutan aden tos uninga geus kapangih mang mitra kaum dangu atuh geus kitu mah Mang Soji nitah anak buahna pikeun nyusulan Ki Jatiluhung jeung Nursi bering aya 10 urangna bisi Ki Jatiluhung perlu digotong. Sejen ngajalankeun parentah anu diluluguan ku kulisi jeung Palebe sinangurus layon mulasara sakumaha mistina di lemur Giri Jati geunyeuleung deui wae kajadian aneh geus aya deui. Samemeh surupanen poe burudul rombongan anu mapageun Jatiluhung datang. Nursih mah gawena carinak dakwe bungah atuh da ngadenge beja yen anakna salamet tapi campur sedih sabab dua anakna jadi korban sarta kanyataanana matak nyeredet kana hate. Ki Bagus mapageun bapana. Bagi apa haturan wilujeng sumping abdi salamet alhamdulillah pak. Syukur ujang kasep syukur kumaha lanceuk hidep mangga tiasa ditinggalian ku bapak. Ki Jatiluhung asup ka tepas breh layon ngajajar can aya anu dikuburkeun karek dibungkus ngan Siliwata jeung Yudasara acan dinaon-naon da cek Ki Bagus ulah waka sina kasaksian heula ku ramana barang ningali kanyataan kitu Ki Jatiluhung teu sasauran naon-naon iwati ceurik batin teu nyana horeng bakal kitu balukarna inungna siluman buta anakna siluman naga jeung bagong untung aya hiji turunan manusia asli geus kitu mah layon dikurebkeun sakumaha biasana Jatiluhung jeung Nursih tetep tumetep di imah milikna dijaga ku Ki Bagus Rangga Jati nu geus kajadian jadi bebenteng Ibu Ramana malah aki sabda ngahaja di susulan sina saimah di dinya dipikolot ku sapangeusi lemur Giri Jati.
heuleut sawatara taun ti harita. Kadenge beja yen di gunung kawat aya pamunyungan, munyung ka orai. Ti girija tigi loba anu kagoda kabawa ku sakaba-kaba. Munyung muja ka siluman naga, sing horeng anu muja ka dinya teh lain turunan manusia asli, tapi turunan siliwata kene. Aya deui di Gunung Kawi, bejana marunyung ka Bagong. Oge lain turunan manusia, tapi turunan Jaka Celeng. Malah aya anu ka Gunung Semung, munyung muja ka siluman buta hejo. Ari sabab di lemur Giri Jati loba turunanana. Atuh nu kasasar pikir mah nyamunyung mujana teh kadinya. Jeung diijabah deui da Nyi Ganda Permoni memang geus janji yen rek ngabela ka anak incuna anu gelar di alam manusia. Ka Gunung Sembung mah kuncen anu mungaran teh Aki Jira anu dikumahaan ku anak incu Ganda Permoni. Nya ti harita turunan manusia jeung turunan siluman pabeulit hese ngabedakeunana iwati ku iman jeung takwa ka Allah anu maha kawasa sabab wujud mah sarua ngan dina sifat jeung kayakinan sok beda kitu cek ujaring carita walahu alam carios Gunung Semung mitra kaum dangu rupina tamat dugi kana neng nongna tamat mitra tamat carios siluman Gunung Semung apunten tina samudaya ning kalepatan Mang Barna nembang dongeng kana hatur nuhun insyaallah enjing tepang dangu deui sareng carita nu anyar hatur nuhun billahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh caa.